Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah, di ayat ke-74 Allah Subhanahu wa taala nyemutan ka urang kumaha pentingna ngaleulesan hate, ngaleuleyan hate supaya henteu heuras teu ngabatu. Sabab anu heuras mah moal bisa nyerep tuh. Dina nalika teu nyerep maka hiji waktu mah kesimpulanna bisa salah. Tapi pikeun jama-jama nu leuleus hatena, dia bisa menyerap apa yang dia terima dari nasihat, pelajaran, ibroh. Kemudian dia rubah dalam sikapnya walaupun bertentangan dengan hawa nafsu. Nah, maka akibatnya di ayat ke-75 Allah Subhanahu wa taala mengatakan auzubillahi minasyaitonirrajim afatatma'una ayyuminu lakum wa qad kana fariqum minhum yasma'una kalamallah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Dan apakah kalian orang-orang yang beriman masih mengharapkan supaya orang-orang Yahudi dan Nasrani itu beriman pada kalian, dan padahal sebagian di antara mereka itu sudah mendengar firman Allah dalam kitab Injil atau dalam Al-Quran, kemudian yuharrifunahu, mereka berani merubah isinya, padahal mimba diakoluhu, setelah mereka paham isi tersebut. Jadi geus ngarti teh lain dituturkeun tapi ngadeun dirubah supaya sarua jeung kahayang. Maka ikhwati rahimakumullah, ieu akibatna teh ketika seseorang hatinya itu keras, akibat yang didapatkan suatu yang sudah benar, sudah jelas kebenarannya itu dirubah oleh mereka. Ini disebut dengan tahrif, perubahan, atau lebih ekstrim penyelewengan isi di dalam Injil atau isi di dalam Al-Quran. Maka ikhwati rahimakumullah, lamun jalma hatena teu leuleuy, hatena geus ngabati, akibatna teh kitu bakal ngarubah kana hukum anu geus jelas-jelas harti. Siga lamun ku urang diemutan sakapeung mah sok hayang seuri. Jalma-jalma anu puntennya ngararokok gitu. Ngararokok teh lamun geus dicarek teh sakapeung masuk siga anu rada naonnya marakada weung dan memang resep gitu. Ngan geus ditentukeun hukumna teh makruh. Tak aya bahasa cenah. Kusabab ieu teh makruh, aya menyebutkan haram, ameh beak orang durukan. Atawa misalna teh kusabab disebatkeun ieu teh naon? Ngarokok teh cenah aya peringatan rokok bisa membunuhmu, nya membunuhmu bukan membunuhku. Eta teh lamun ku hate anu bersih mah da geus bertentangan jeung konteks awalna. Kunaon bisa kitu? Sabab ieu pemahamanana tentang penentuan hukumna ieu teu luyu sarua jeung naon anu kahartina. Dan Persatuan Islam ngarangkungan Dewan Hizbah itu menetapkan hukum rokok itu makruh itu didasarkan pada kias seorang sahabat yang memakan bawang kemudian masuk ke masjid. Baunya itu mengganggu kehusuan orang-orang yang sholat di dalam masjid. Ilah rokok disebutkan makruh teh sabab kitu. Sabab datang ke masjid, anu masjid teh dipiwarang untuk ditutayyaba, diberikan wangian, dibersihkan, kemudian juga menjaga kehusuan orang-orang yang sholat dengan menjaga bau. Maka Rasul teh la amartuhum bisiwakin ma'a kulli wudu. Nah eta piwarang bersiwak sikat gigi setiap kali wudu, komo lamun anu tos nuang babauan. Ai di luar eta mah gitu. Itu secara keputusan Dewan Hizbah berdasarkan dalil, tidak ada dalil yang bisa menyebutkan bahwa ngarokok teh makruh. Oh cenah eta teh bisa menyebabkan anu-anu da kadaharan oge bisa menyebabkan anu-anu jeung anu mah.
Contoh terong, tahu terong saon sarua jeung rokok sabos nikotin natenya degikeun ka kitu atawa junk food nya nu geus puguh-puguh eta bisa menyebabkan penyakit-penyakit. Tah ai ku palebah dinya nama gitu. Tidak, karena pada pokoknya itu adalah sifatnya halal. Ngan ku sabab kahartina teh hukumna teh makruh, mata iraha wae saha wae di mana wae nu ngarokok ngadaharan makruh sanes. Justru makruh teh ku sabab kaitanana jeung salat da dalil nu digunakeun eta. Kumaha atuh Ustaz sareng anu kaitanana jeung kesehatan jeung sajabana itu tidak bisa dijadikan dalil terhadap pengharaman atau pemakruhan sesuatu yang pada dasarnya mubah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kusabab kahartina teh beda, jadi kesimpulanna teh beda. Nah, ikhwati marh kumaha tuh lamun berkaitan jeung batur, mengarokok ngabulan batur, kan eta mah dina adab atau dina aturan undang-undang pemerintah ge teu meunang di tempat-tempat umum, rumah sakit atau saja mun geus dina tempat anu dimeunangkeun terus urang nu teu ngarokok tinggal pindah we atuh lamun resep mah lamun resep nya cicing di dinya. Nah ikhwati marhakumullah eta anu sok hati teh kunaon tah akibat teu leuleuina hate kerasna teu ngarti jadi tahrif ngarubah karena aon anu geus puguhna. Kitu anu dipilampah ku orang-orang Yahudi. Orang Yahudi teh ku sabab hatena geus kasar, geus keras, maka ketika mereka itu diperintahkan untuk sesuatu tapi teresep, dicarek tapi anu resep. Nah, maka mereka itu tahrif, mengubah, menyelewengkan isi dalam Al-Qur'an. Kalimat sederhananya itu tahrif itu adalah yughayyiruna ma fiha minal ahkam. Mereka merubah sesuatu atau hukum-hukum yang ada di dalamnya. Bahkan dikatakan ada beberapa macam pengertian tahrif itu. Satu, sengaja mentafsirkan sesuatu dalam arti yang bertolak belakang, bahkan dengan berani merubah lafadznya. Jika Yahudi baheula disebutkeun kunna dulu hadir qaryatan, terus sebutkeun cenah nalika abus ka Baitul Maqdis teh hitotun, kami meminta ampun, diganti hintotun. Naon hintotun teh gandum. Kuduna mah kami minta hampura diganti jadi gandum. Tah eta mah tahrif nu paling jelas. Atawa nu kadua cenanya tahrif itu dengan menambahkan atau menghilangkan sesuatu sehingga pengubahan maknanya itu terjadi dari makna asalnya. Contoh seperti penambahan atau pengurangan kisah-kisah sejarah tentang para nabi yang sampai saat ini seperti kedudukan Nabi Isa itu bagi mereka itu Tuhan, Rasul, Nabi atau hamba biasa. Nah itu ditahrif, dirubah sejarahnya sehingga mereka itu mengatakan bahwa Nabi Isa itu, Yesus itu adalah jelmaan dari Tuhan Allah. Kemudian juga yang ketiga adalah menerjemahkan sebuah kata yang memiliki makna ganda dengan makna yang sama sekali berlawanan dengan konteksnya. Padahal konteksnya itu jelas, cuman ada makna ganda yang lain, maka diartikanlah pada makna yang lain. Apungkur ikhwati marhakumullah gini patos dicontohkeun ngeunaan An-Nur ayat surat ke-24. Beritanya naon kaitanana itunya surat An-Nur surat ke-24 jeung salah satu kontestan yang akan melaju di Pilpres pada tahun 2024. Nah, kan itu teh penyelewengan teh aya kaitanana. Atau aya leuwih konteks ekstrim sabab resep-resepna dina Al-Qur'an teh jelas wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sabab resep-resep teuing ka Persis wala tamutunna illa wa antum persisiun. Ta eta teh geus tahrif teh dina Al-Qur'an teh. Jadi ka resep anu melebihi batas nepikeun ka
dilarangkeun karena perkara anu teu pantes, teu layak, teu kudu Islam. Nah, maka iwatimar rahimakumullah, nah yang keempat adalah mempertanyakan sesuatu yang sudah jelas dengan maksud untuk menimbulkan pertanyaan mengenai hal tersebut. Ieu mah tahrif, bentuk penyelewengan sehingga ku jama-jama orientalis musuh Islam. Kamari digebugan nya nuju demo eta teh jelas-jelas sebab naon cenah, kenapa orang-orang Islam itu ibadah haji mengeluarkan jutaan rupiah, puluhan juta rupiah, kenapa tidak diberikan oleh pada orang-orang miskin dan sebagainya. Kuburan teh geus heurin cenah digolerkeun, kenapa teu ditangtungkeun maut nu mayit teh kayak gitu. Kurban teh cenah riweuh, kudu mencit, kudu neangan sapi, kudu ngabagikeun, kudu bolokot geuting, geus atuh bagikeun duitna, merek dibelikeun daging sapi jeung masing-masing atawa dibelikeun ka nu saja. Tah ieu teh siga anu heueuh padahal mah eta siga anu bener padahal salah ieu teh bentuk tahrif dalam bentuk yang keempat. Nah, ikhwati rahimakumullah, padahal mereka itu dikatakan mimba dima aqaluhu, geus ngarti sabarana mah eusina teh, tapi kusabab teu cocok jeung kahayang dirubah orang Yahudi. Yang paling jelas orang Yahudi itu sudah menemukan di dalam Al-Quran akan datang Nabi setelah Nabi Isa karena sudah diberitahukan, dan mereka pun menanti-nanti datangnya seorang Nabi itu ngan diutus ternyata bukan dari kalangan Bani Israil, tapi diutus dari orang Arab nu kumaranehanana disebut leuwihina sebab manehana penyembah berhala, kami mah cenah penyembah Allah Subhanahu wa taala, Tuhan semesta alam. Nalika kitu diganti we nama nabi yang akan diutus setelahnya itu diganti pengertian teh menjadi santo, santa atau orang-orang yang suci, sains. Tak dina pemahaman mereka mah itu ada orang-orang suci teh karena dikatakan akan datang setelah Nabi Isa. Padahal mah artina teh nabi yang terakhir, Nabi Muhammad. Tapi kusabab teh cocok jeung kayang diganti. Nah, ikhwati rahimakumullah, ieu pentingna ngaleuleus hate teh supaya orang tidak terjebak teu tikosewat kana tahrif, pengubahan, penyelewengan makna dari hukum yang pokok yang asal kesabab teu sesuai jeung kahayang. Mudah-mudahan carana nu paling pokok tantos tarik mah supaya hati teh keras mah nya dicebor we. Ceborna ku naon? Lain ku cai, tapi dicebor ku ilmu, dicebor ku nasihat supaya orang bisa eueuy hate ngabedakeun nu hak jeung nu batil, narima naon anu memang leres sanajan teu cocok jeung kahayang. Sakitu rupina insyaallah urang ajikeun qouli hada wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.